Numpang makaroni dicampur-campur kieu bener-bener saembereun anu keur viral nu makaroni si Da Vinci teh geuningan nya. Cenah da si makaroni Da Vinci teh nu viral di Cimahi teh geuning muka di pahlawan. Ari pek teh bener tah aya di jalan pahlawan geuning rada ngeblas si tempatna teh. Barang pas nepi teh alah sia langsung ditawaran nu 6.000 ais kayak mambong da anger hayang saembereun atuh ah. Pantesan we viral da hargana teh mun 6.000-an aja bisa dicampur-campur rek 5 rasa 10 rasa ge teu nanaon cek si Ana teh. Nya geus we atuh ais kayak mah hayang kabehanana rasa teh mimiti usus susu japati cenah cek si Ana teh tamihan tapi ka kurupukan ge aya. Ijik bae 50 juta kali barudak sing ku lobana dipindahkeun kana baskom teh ku si Ana teh tadi bubuhan we cing cikro ditambahkeun minyak bawang jeung naon teh teh pokona mah dadaunan heuh. Barang si lawagan teh alah si aing mah si bumbuna bener-bener cikru pisan ieu mah. Kumaha deui si kurupukan nu viralna mah alah si aing mah pokona mah sagala kurupuk aya di dieu aing mah nu viral-viral pokona mah aya. Kumaha deui si cimol garingna mah alah sia bener-bener ngepros pisan. Ya lo mang, mang pantesan we viral.